Muhammad. Lagu di payun bari sadaya ulang panjatkeun puji bari syukur kehadirat Ilahi Robbi anu parantos masihan nikmat ka urang sadayana hingga urang sadaya tiasa kempal karyung di ieu katempatan. Al mukarrom para alim ulama kasepuhan di Palih Sukadana oke di Sukamukti anu dipihormat ku pribados rengrengan para pemerintahan desa Desa Cigaleuh oke para rengrengan aparatur pemerintahan Desa Sukadana anu sami dipihormat ku pribados oke teu hilap pangatur waktu pangjajap acara anu sami dipihormat ku pribados ibu-ibu para tatamu anu sami dipihormat ku pribados haturan wilujeng sumping di Kampung Sukamukti Desa Cigaleuh ibu panginten sabaraha sasih kapengker abdi pisan da kalasan anu bari didikahkeun teh putrana Pungpan Mang kapungkur abdi masih emut anjeuna janji insyaallah bade dongkap sabang sikapayun alhamdulillah Pak Ustad abdi ngiring binga salaku pupuhu oge sami sepuhna nina dina larasan dia anu lagung utami mangga urang duakeun eta calon mempelai calon panganten anu sakit abdi bade didikahkeun pamudah-mudahan pernikahan aranjeunna kapayun dijanjikan pernikahan anu sakinah mawaddah warohmah seueur rezekina oke kenging amal saya bekal kangge aranjeunna ngambah rumah tangga dina larasan ieu kalaresan Pak abdi nyampaikeun kamari aya sabaraha sosialisasi anu disampaikeun di kecamatan bahkan kapayun ibu bapak hadirin sadayana mudah-mudahan disampaikan ke sanesna bahwa kapayun mah Pak Kepala KUA bahwa calon panganten teh saurna kedah aya bimbingan anu namina bimbingan satin bimbingan calon pengantin biasana dibimbing ku pihak kecamatan rogya di pihak kesehatan anu salajengna aya di samping bimbingan kangge calon pengantin oge aya pemeriksaan kesehatan tujuanana nyaeta kanggo ngajadi anu ayeuna nuju digalakeun di program pemerintah nyaeta pengurangan atau napi penghilangan nonamina stunting sehingga untuk mengatasi stunting kangge abdi mah nyaurikeun stunting naon da Pak ibu bapak paiten tos di desa na masing-masing tos disampaikan takangnya mencegah hal etal dicegah di hal sedini mungkin di awit pernikahan sehingga kapayun menghamilah stunting tapi urang damah kacentet pertumbuhan anak anu kacentet bahasa urangnya kacentet ya seperti sapi alit meren luka kapungkur rasa bersumah bagai jadi kapayun menghamilah ayah anu kacentet apa itu ada bimbingan teknis anu diserahkan ke kecamatan anu salah jengga abdi dari hapunten utamina kapal atau tamu anu di Palih Sukadana rena panampian di tempat iya kirang juga makan nusami tadi harus dijugikan bahwa kohoyong mah langkung ageng langkung saya kami ngahormatan arjena begitu namun kamu kemampuan abdi utamina nggak salah kumpul lembur mungkin jembar dihapunten sanggali dei nada dihapunten tina sadaya kalpatan terseur dari dugikan akhirul kalam bila itu wikul hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.